Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Ibu-ibu, dalam sadayana alhamdulillah, mudah-mudahan dipaparinan sehat walafiat, jadi paparinan istiqomah dina ibadah, sareng dina akhir hayat orang aya dina hayat husnul khotimah. Ibu-ibu kadang pegeningan menuju acara anis. Alhamdulillah orang sadaya biasa ilmu kurang pamrong jongkok berkembang wajah dina santan ieu dina raraga ngawujudkeun perintah Allah Subhanahu wa taala nyaeta thalabul ilmi. Thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimin. Nyata teh wajib pikeun mukmin boh lalaki atanapi mukminat istri. Nyata sanes pamoge kumpul di piwarang milari ilmu teh istri oge sami. Nu di zaman Nabi kabukur nalika Nabi sallallahu alaihi wasallam mayakeun pangaosan khusus bapak-bapak unggul, ibu-ibu teh protes, ya Rasulullah, nah cenah ibu-ibu teka jadwal, teka gilir, padahal ibu-ibu ge hoyong ilmu, hoyong nami ilmu. Nah, bet hoyong nami ilmu kumagi nambih atanapi ningkatna kaimanan dijalmi gumantung kana nambihna ilmuna. Janten upami kaimanan teh hoyongna ningkat, ilmu ge kedah ningkat. Tapi jami ningkat ilmu cantan ku ningkat iman. Ilmuna pinter, tapi na angan we kaimanana mah teu ningkat-ningkat. Tapi pami jami hoyong ningkat iman, wajib ningkat ilmu. Nyawa itu Nabi tadi paparinan giliran sholat, kurang jadwal yang internal ibu-ibu. Janten ti harita aya pamosan khusus ibu-ibu. Ya terima khusus ibu-ibu intinya kan tenang ya bapak-bapak oke kan tenang. Nah wajib niat ilmu teh. Mudah-mudahan ikhtiarna urang nambihan ilmu, mudah-mudahan nambih keimanan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Nah ngawujudkeun dina amal sadinten. Dari nu ngaos mah Bu, nu ngaos eta teh dina tingkah laku parikola sadinten tatos bakal benten sareng nu tarang nya siga kieu bulan kedah jantan kieu maksud kedah benten mana kedah benten teh kedah benten nu sok ngaos jeung tarang ngaos mah dina sadinten urang sadaya barang damal ibu-ibu ge sami barang damal di dunyana anu sok sasapu beres nunya kumaha wadah nya seueuh masak segarupi capek mah sami capek ngan tiasa jantan nu hiji mah capek tapi dengan pahala, nu hiji mah capek teu meunang pahala. Tiasa jantan gumantung sikap urang dina ngalakonan. Ieu mah sabari capek teh sabari ada ibu-ibu pangaosan ngahareun we Bu ngaoskeun surah Al-Falaq, surah An-Nas sabari sasapu teh. Niat ibadah Allah Subhanahu wa taala eta pahalana Bu. Biasa teh Bu sasapu sabari ngaos. Biasa teh. Biasa kan osok berat. Biasana di sasapu sabari ngaos sabari pukul terus. Sabari sasapu teh ngambala wae misalna sasapu ngambala. Anu kitu mah moal menang pahala, kalau pahala capek mah sami.
sabari beberes teh sabari kulku palak binas we sabari ngaos alhamdulillah setiap gerakanna jantan pahala beberesna pahala oke ngaosna tubuhnya daripada segala disebut bola wae ngopoe beres nya urang sasapu itu bangabalatakeun teh naon gitu nah bakal jantan benten ke sok ngaos mah numawi itu sikap dina urang sadaya teh dipangaruhan ku ilmu anu urang dimimiti. Alhamdulillah kami ibu-ibu geto rajin ka masjid ngaos punya engke mah ngaos teh ulah peda karodo teu mah hujan oge da aya Pak aya payung teu naon sok we sehingga mudah-mudahan ngarobi akhlak urang ngawujudkeun amal sae kanggo bekal jaga dia gitu punya alhamdulillah muka-mukana luruskeun niat urang ka ieu masjid teh kanggo ibadah ka Allah Subhanahu wa taala dari sakedar niat ilmu mah sakapeung ilmu mah nya sok beunang kadang oge tara siga eta bapak-bapak anu sok museuh aya nu meunang aya nu tara tah ngaos ge sakapeung beunang ilmu na teh sakapeung mah henteu anu beunang ilmu apa itu nu ngaregepkeun nya anu ngobrol aya anu nunutan oge aya lengut nya asa diparendenya kitu janten ilmu mah kadang kenging kadang teu tapi ku niat urang sadaya cari di masjid nya ge ilmu teu beunangan sakapeung mah sabari nunutan sakapeung mah barpo sakapeung mah can ubage geus pokok gitu nya leuh barpo mah barpo ieu mah can ubage geus pokok tapi ku cari mah urang di masjid janten pahala insyaallah tah dina kawasan urang sadaya kamari ngabahas al-mu'awwidzatain dua surat nunggu Allah Subhanahu wa taala dicantumkeun dina Al-Qur'an dua surat ka terakhir dina Al-Qur'an surat ka 113 sareng 100 kepada 4 belah tanggung dilakukan punya tidak ditawis di dia mah tapi 114 sehingga kieu Bu eta mah aya di pesantren kasumpingan pejabat pejabat Bu namanya pejabat sumping ke pesantren sumping ke pesantren di lebat nanti pesantren iya tapi Quran hafal Quran pun santri nanti ditaruh kuliah hafal sabaraha juz ke santri abdi namanya 10 juz alhamdulillah so pejabatnya semoga bertambah ya hafalannya menjadi 10 menjadi 20 amin santri iya hafal sabaraha juz santri nu ieu teh alhamdulillah saya baru hafal 20 juz. Oh iya, semoga bertambah terus ya hafalannya ya. Begitu ya 20 jadi 30. Nah ini taruh. Terus hafal sebanyak juz iya ya. Abdi terus hafal 30 juz. Alhamdulillah. Oh iya bagus 30 juz. Semoga bertambah terus ya. Nanti dari 30 menjadi 40. Nah ulang masa teringat perasaan ngaji teh geus tamat 30 juta nah kudu nambah naon deui rajin kirining pejabat teh apa Quran teh 30 juta jika ieu surah paling terakhir teh surat Anas nya teh surah ke 114 tong ditambihan deui bunyi ya semoga ada lagi surat lanjutan atau setama mungkin Anas 114 terus dibukukan tuh terus terkenging dari tambihan nah kurang terus diawas kemarin surah Anas ayeuna karena surah Al-Falaq terus mundur ngaosna nah bermundur poster teu diawas di surat kahiji ada di pang terakhirna iya tengah ngarah dibahas teh surat-surat anu pondok surat favorit ibu-ibu ieu teh dina sholat teh kudu dina sakabeung dina atau dina gitu ya dan maca nu panjang jangan gitu ya ajabi program kemarin ayeuna terus alhamdulillah seueur ngarapalkeun Quran ya eta ibu-ibu mah porojo eta teh kudu balang binas mawi baiknya orang merasa sekadar apa tapi orang keluar kesina naon gitunya mudah-mudahan dina sholat teh
Allahu Akbar. Sabari di awas teh. Kul huwallahu ahad. Sabari ngarti oh ieu teh naon. Kul a'udzu birabbin nas. Ieu teh tentang naon ieu teh? Gitunya dilenyepan nalika salat teh. Nah, ngalnyepan dina salat, ngabantos kahusuan urang dina salat, kula ucaran apa naon dibaca. Sakapungan dan ngalarang teh kulantaran teu apal dibaca naon. Allahu Akbar. Belum mulai dari tukang dia bu, yang utang teh asal namanya sore dia kamari tempe ayeuna tahu tempe itu tempat jenuh kacang kan itu tempe kesoalatannya mikiran bacaan gitu tanya mudah-mudahan kudu keluar orang sadaya jantan nabi ausuan dengan sholat. Nah ibu sadayana kami ngabarkan Al-Quran maka dibuka surah Al-Falaq, surah kedua terakhir nyata surah 113. Surah Al-Falaq teh aya 5 ayat, deseueur 5 ayat. Bismillahirrahmanirrahim, dikawitan ku bismillahirrahmanirrahim. Terus kedah dibahas bismillahirrahmanirrahim itu. Nah, ayat kahingina kul a'udzu birabbil falaq. Kul ari kul teh dinu bahasa Arab ieu teh kecap parentah. Ucapkeun ku anjeun. Siga ieu ikro, ari ikro naon maksudna? Bacalah, parentah itu teh ikro, bacalah parentah ulah teh sakan maca kul ucapkeun ku anjeun gitu. Hitungna ka Nabi Muhammad Allah ngadugikeun ka Nabi Muhammad kul aos ku anjeun bacalah olehmu ucapkanlah olehmu itu parentah. Nah aku berlindung. Nah, aku berlindung teh amudu teh ieu teh kecapdokna. Hartosna di dieu kul amudu marentahkeun ka Nabi Muhammad sangkan ngadoa naon ngadoa menta panyalindungan ka Allah Subhanahu wa taala. Tadi dia parentah ke urang. Parentah naon parentah ngadoa. Tah ari doa teh punya doa teh diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, di mana hiji hamba ngalakukeun naon diparentah ku Allah Subhanahu wa taala eta teh disebutna ibadah. Ari ibadah ingin pahala. Nah, itu bujanten ku sakapunanya sakapungan urang ngadoa teh sanajan teu butuh tapi tetep ngadoa jadi pahala. Sekali ibu sakapungan urang teh ngarasa teu butuh karena hiji perkara tapi kurang teh digelentaskeun ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala munajat. Eta teh janten ibadah. Contoh ieu. Jalmi bungar kakayaan teh. Bro, ini perlu dijuru bro di pantau Malaya di tengah imah jika ibu-ibu. Imah atong sebut. Jadi jalmi atos nanti gitu perlu dijuru bro di pantau Malaya. Karena ya sami bro nama punya yang kurang masih sudah diterima terus punya ayat tetap ayat di situ atau di Jawa Timur tentang ayat kampung teh ayat nanti juragan namun gardu ternak sapi lagi ratus punya sapi ternak sapi dan atas nanti ngagel sapi teh ali main transfer cenah yang atos cash atos puluhan juta tadi keresekan buka pantau kamu ro pan jadi atos sumping keresekan keresekan di alun-alun itu atos dibuka pantau kamana keresekan nunggu keresekan nunggu apa atau saya kamar tanya atau sungguh dikeresekan satu salah keresek dia punya 50 juta 30 juta keresekan gitu nya itu cara dia loba duit aja mah. Nah aya jami seueur artos ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala ya Allah paparinan abdi rezeki gitu tanya padahal artos eta seueur
cik kira-kira ada geus teu kudu ngadoakeun duit mah geus loba. Tapi lamun anjeun ngadoa, eta doa teh santeuna bakal jadi ibadah. Nu halus kalau teh perbanyaklah berdoa. Ada orang mah ngadoa teh memang butuh. Ya Allah, abdi teh ieu teh lebih peryogi. Gitu ya butuh teh. Geus teu boga butuh ngadoa teh kuat kana jerit gitu. Jerit maratan langit baca maratan ya Allah gitu tah. Tah ari geus boga mah ku Allah teh geus dibere. Cakapeun ya, pohon deui. Ayo budak sakola ya Allah sing lulus, abdi sing lulus, geus lulus gitu kan teh. Tos ya Allah pasihan abdi dalam tos dipasihan damel. Padahal ngadoa mah kulantaran diparentah ku Allah Subhanahu wa taala nalika geus cumpur ge sampai ngadoa. Ngadoa ieu Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Rabbana hablana min ya Allah apa? Karuniakanlah dari pasanganku dan anak-anakku gitu ya. Enak pasangan tos gaduh. Caroge tos gaduh, istri tos gaduh. Murah kali tos gaduh. Anu akeh teh. Anu akeh ayat tuluyana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Yaitu pasangan anak-anak yang menyejukkan mata, menyejukkan hati, menenangkan, menenteramkan. Ngadoakeun. Nah, omat kade ibu bilih ieu mah nya caroge, ibu-ibu ngadoakeun da bios ngadoakeun Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina. Ngadoa ya Allah mudah-mudahan istri abdi teh sing janten istri anu menyejukkan mata, menyejukkan hati, nentremkeun. Jadi ulah jadi istri teh anu naon ya aya istri ku boro-boro nenangkeun salakina balik teh geus kegebegan sieun pamajikan sok nyarekan sok nyentak gitu nya sok mun menta maksa gitu tanya. Nah, hati-hati kalau sikap ibu-ibu sian itu. Nah, suami teh ngadoa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata. Ya Allah jadikanlah pasanganku ini menyejukkan. Eta teh ku Allah teh dikabulkeun teh diijabah teh bisa dua carana. Hiji carana teh ibu diganti. Ya diganti. Ya Allah karuniakanlah pasanganku istri yang menyejukkan hati gitu ya. Anu ieu teu. Allah teh kumaha mun diijabah nyesok ganti waktu. Nah, boleh ganti atau diberi anyar. Atau cara kedua kalau apa? Membuat ibu jadi soleh. Coba menikah rek soleh, mending diganti. Soleh ya daripada diganti banyak. Makanya ngadoa apa sok ngadoa apa parentah di Allah. Sok ngadoa perbanyak doa. Aya Bu jamaah simkuring upami selesai salat ngadoa teh udah pamangina. Wah, segala dibaca we ngadoa gitu. Doa teh diulang-ulang terus. Ari ceng ngijit na kaci ditu jelema lu bapak ngabutuh cenah doa jadi lari. Kan bae. Eta memang jalma mah urang mah loba mah daripada geus pangabutuh loba barang penta kalau kana. Kalau mah bentuk kajalmi anu tara barang penta kamu siga berduna urang kajalmi anu sok pun penta wae dan sakapun meminta sekali dibere minta dua kali dibere kene tilu kali minum teh mah udah mau dibere nya ulah gitu kajalmi mah kitu urang teh gaduh hartos gaduh rezeki kita tangi bulur barang penta ka urang teh dahaya nulungan bere menta deui bere menta terus ngomong bosan untuk nama jadi bere. Tapi ku Allah mah justru semakin kita sering meminta semakin Allah itu suka gitu. Semakin kita jarang meminta maka Allah benci. Maka tinggal ya ibu bere sholat eta teh ngadoa teh sakumaha pan dina sholat teh doa tapi beres sholat cek Nabi doa yang Allah ijabah salah satunya adalah indah kuli duburi sholat setiap akhir sholat. Jadi beres sholat dengan doa
ulah likum lewat nah urang eta mah Allah membentukna bentuk isi kan teu boga pangabut sakitu hirup ripuh nya nah ngadoa halange sing seueur ngadoa teh nya ge dina kaayaan butuh atana teu butuh doa mah diparen gitu nya diparen kul aku tuh ucapkan apa itu aku berlindung ya. Aku berlindung kemarin sudah saya sampaikan apa berlindung kepada Allah di namanya a'udzu itu artinya pindah dari satu tempat menuju ke tempat yang lain, dari satu kondisi ke kondisi yang lain untuk berlindung, untuk menghindar dari keburukan kejadian. Kurang aku contoh yang gampil. Hujan. Upami hujan, ibu teh alim kabasihan, aman lompatna. Nah kan ieu, eta teh a'udzu teh kitu. Menuju ke satu tempat untuk menghindari sesuatu, eta a'udzu. Panas, ibu teh panas. Hoyong teu kapanasan kumacarana. Nah, ngangge payung ieuan sambil menghindari sesuatu, ya, menuju ke suatu tempat untuk menghindari sesuatu. Ayo bade nagih, Bu. Nyumput ke mana? Aku berlindung kepada yang mau menuju ke satu tempat. Sebagai aku ayah sahabat di masjid. Kurunya ayah nagih si orang sahabat dia teh gak samatan ayah nagih di masjid. Pas nalika nagih di masjid kata pokok nabi cek nabi teh cenah mun aya nu nagih utang di masjid bayar setengahna lunas. Tamat upami ganu samatan sing sering ka aya kamar sih. Nah, eta teh awalnya gitu menuju ke satu tempat untuk menghindari sesuatu. Maka kamar masjid itunya kamar masjid untuk menghindari sesuatu. Kita tahu mulainya daripada lupa kemana wae. Aku untuk birobbil falaq. Nah, nanti terus dibahas musim kuring birobbil falaq. Rob tenang kamu ditanya. Ya. Nah, itunya dino arti dina Quran mas sok dengan terjemahan sok disebut kepada Tuhan. Padahal arti Rob kamu itu dijelaskan Rob itu artinya yang menguasai atau yang mengurus naon birobbil falaq yang mengurus waktu subuh. Mengurus mengatur teh Allah Subhanahu wa taala. Hari urang kantos ngatur waktu itu penting teh asa aya kadalila. Dilaan ngarati tibra sare kan teu bisa. Aya tos Allah diaturna. Siga Allah ngatur di manusia anu cari di muka bumi ieu nu aya di pertengahan disebutna teh khatulistiwa teh bahasa Arab. Khot teh garis ya, khatulistiwa istiwa teh tengah, garis tengah. Itu mengalami siang dan malam teh seimbang 3 orang. 24 jam 12 detik 12 gerak. Dan di negara nusanes mampu anu teu aya di garis tengah eta maju ka luhur atau naik ka luhur ka handap. Mengalami siang dan malam itu berbeda aya nu panjang siangna, aya nu panjang menghina terang kerencangan sing kuring di Inggris kamari nuju Ramadan eta teh saumna teh Bu urang mah sabaraha jam saum teh di 4:30 ngikeun ka magrib sekitar 14 jaman itu mah 20 jam janten moal name oge buka geus kudu sahur waktu teh panjang gitu.
Nah, anu ngatur waktu teh Allah Subhanahu wa taala. Urang can tangtos ngatur waktu cek cukuring ge tongkoro ngatur waktu, Bu, ngatur waktu di alam dunia, ngatur diri sorangan oge urang mah teu bisa. Teu bisa. Cenah ieu diri urang bisa ngatur. Cek abdi oge ngatur ngiceup oge teu bisa. Kiceup sabar menit sakali. Tuh, teu apa mah geus aya nu mangiceukeun. Hari ini ngicep, dikicapin kurang atau kalau? Udah kurang mah teka pikiran tuh. Teka hitung deh, anak ngicep sama nica kali kicep. Bentar, sama nica cari, kicep deh. Rima, ngurus ngicep, oke. Ngurus ngicep oke rima. Cari ngurus denyut jantung, cari ngurus napas. Mau ngerekap seberapa nica kali? Oh, jadi itu aneh-aneh, gitunya. Nah, tapi Allah mengatur. Tuangan, lakukan kamu patuangan, dipisah-pisah eta usaha. Wah, urang can musim misalkan geningan nu jadi energi, nu jadi gizinya, janten ka urang jadi kesehatan, jadi tanagi. Anu kotoranna kabiceun. Ya, eta Allah mengaturna sanes urang sadaya. Nah, Allah mengatur komo nu disebut al-falaq, waktu ini nu disebutna waktu subuh. Ari al-falaq teh nu disebut al-falaq, hartos arti al-falaq teh hartos nate meulah. Meulah. Urang Arab itu kalau membelah biji disebutnya teh falaqo. Falaqo itu membelah. Meulah. Lamun aya namanya sok dibelah. Aya kacang misalnya rapot tah dibelah dua. Nah dibelah eta teh falaq. Meulah. Kalapa dibelah jadi dua, eta teh falaq. Jadi arti al-falaq teh artina teh asal arti teh meulah dua. Nah, jadi dihartoskeun subuh. Kumaha waktu subuh teh memecah atau membelah. Membelah apa? Membelah kegelapan. Nu tadina poe di tengah peuting poe. Begitu datang waktu subuh, pecah, belah. Si kegelapan itu belah menjadi ada cahaya. Eta waktu subuh teh. Jadi waktu subuh itu adalah waktu ketika si kegelapan malam terpecah menjadi ada cahaya. Ngan cahayanya cacaan pisan. Entar disebutkan teh subuh baru datang. Sampai di ayat Musa disebutkan seperti ketika kau melihat benang itu jelas warnanya. Lalu poek mah ieu aya benang bu poek warna naon oge hideung we ngebeleg-belegnya. Begitu ada cahaya ieu teh bodas. Itulah yang disebut dengan al-falaq. Nah, aku berlindung, katakanlah aku berlindung kepada Allah yang mengurus, menguasai, mengatur waktu subuh. Nah, gitu. Terus ayat kedua, tina naon nyalindung teh? Ya, berlindung itu dari apa? Seperti tadi kan kita berlindung ketika turun hujan, berlindung ke tempat yang tidak hujan, menghindari apa? Menghindari basah, agar tidak basah. Ada hujan apa? Enggak kan mau bisa dilakukannya. Ketika kita menghindari hujan itu yang dimaksud adalah menghindari basah, gitu ya. Nah, kita menghindari apa? Min syarri ma khalaq, dari keburukan atau kejahatan ma khalaq, apa-apa yang ia ciptakan. Jadi urang teh nyalindung ka Allah tinu keburukan, kejelekan, kejahatan apa yang Allah ciptakan. Nyalindung ka Allah. Nah, keburukan teh Allah menciptakan. Karena memang semua yang ada di alam semesta ini, di muka bumi ini adalah ciptaan Allah. Tak ada ciptaan Allah anu ngarusak, ya, yang memberikan keburukan. Ada siga virus, yang bu virus, ada virus bu, kita ngarusak ngarusak karena kesehatan. Tak ibu-ibu tadi masker, jaga jarak bu 2 cm. Ini ada 2 meter, warga kampung ke masjid sok ibu-ibu 2 meter ewang. Rentang 2 meter. Sawarnya tidak luar ibunya. Gitu.
jaga jarak, pakai masker gitu. Kenapa? Berlindung dari keburukan virus. Ada virus ciptaan saya. Nah gitu. Jadi itu buat biasa diangge doa agar nyalindung virus corona. Nah iya baca iya. Numawi nabi mah, cakali dari nabi mah, maca surat Al-Falaq, surat Anas teh unggal diten. Sanes dina sholat, di luar sholat. Dina sholat pun nabi sok langsung parahnya. Upami di luar sholat, kalau baru biasa pun nabi dilakukan, mah didawamkan dan dirutinkan, ibunya dirutinkan. Nalika badai pulang mah nabi teh ngawas heula. Kulhu palak binas. Cetacan pulang teh nabi teh ngawas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Terus kul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Terus sampai tamat. Kul a'udzu birabbin nas. Sampai tamat. Kul hu al-falaq an-nas. Tugikeun kan nabi mah sok ieu. Sampai ditiupkeun ka pandangan. Terus maca di surat itu jawaban nabi. Usap kan murarai kan pandangan. Dugi keras ke seluruh badan terus apa? Nah makai gitu cenanya. Nabi pasti kayak gitu. Mun nabi gitu tinggal turutan, turutan. Nah salah satu makna dari apa yang nabi baca, minta perlindungan kepada Allah dari keburukan apa-apa yang Dia ciptakan. Aina virus diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala keruji kurang sadaya. Kermuji lain pada makhluk hewan tapi kermuji tamcik diberi virus tesiga kumaha diberi virus kalau Subhanahu kermuji orang. Nah nyage orang teh dekat ku virus tapi ngadoa terhindar dari virus. Doa anak kumaha cenah Pak Ustaz ngadoa tina virus COVID-19 cenah Allah tong hese-hese baca we apa kul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Dan keburukan apa-apa yang Allah ciptakan, virus dan ciptaan Allah, keburukan yang bisa menimpa. Hanya kita berlindung nyalindung ka saha kan nyiptakeunna atuh nah Allah tebet ngadamel virusnya kumaha Allah we atuh ya siga ieu Bu ari reungit ngarungikeun Bu, karena kita duduk pulang ibu tadi pramoy cocok lalu ini baru tepat benar. Wah nanti ke merejak juga tadi udah kita rengit. Ayo semua udah rengit. Balas dendam besok kasar kamu besok kalunya kan rengit Bu. Rengit teh gitu genya punya. Kita teh ajeuna teh Bu. Da yang tuang leuweut meureunnya lapar. Tak ada nanti ketika orang itunya yang ditunggu penting ngarang kurang matur sare ibarat jadi dicocok dalam nyari mah diudak gitu nih diudak bisa kapun karunya wah begitu kapani eta nungit tas ceplak mencoba buka puas punya sia cenah padahal eta nungit teh punya kedik tuang ku anak-anak nanti iya punten jadi nenek pada kemarin iya hari upami eta teh orang bacaan gitu teh ada untuk terhindar dari segala keburukan dan kejahatan. So upami anu seperti penyawat eta nonton nempel di nenek-nenek teh kieu atuh kumaha carana menghindarkan deui seperti penyawat jadi tukur gitu apa kan tadi simpulnya hiji samanya kurang teh mau nabi nate geus teu butuh kamu siga tadinya terus terpenuhi kalau apa anu we ngadoa tah ieu teh panyakit teh geus nempel ngadoa we ngadoa ulah dugikeun ka ieu bukan panyawa tos mang tahun ngadoa we ka Allah teh tapi teu cager-cager ngadoa teh da teu cager-cager ulah terus we ngadoa teruskeun minimal panyawatna teu damang tapi jangan pahala kan ieu terus tah bener gitu we naon tadi teh ngadongeng naon bon gitu
mulai jadi laptop. Nah, dari apa-apa yang Allah ciptakan tidak ada yang sia-sia, tidak ada yang sia-sia. Penyakit yang sampai kepada kita tidak ada yang sia-sia, ya. Bahwa semuanya harus menjadi kebaikan. Kieu, sehingga tadi orang penyakit terus nempel ke orang teh. Nah, ngadu apa Allah Subhanahu wa taala badai ku Allah dijabah didamangkeun atau nabi teu acan didamangkeun ngadu matras gitu nya jantan mereka sayang kasih orangnya gitu. Nah sekali deui teu aya nu sia-sia kalebet Allah nyiptakeun laleur, nyiptakeun reungit, nyiptakeun kutu, teu aya nu sia-sia eta teh jantan jalma kedah jantan kasayang. Kedah jantan kasayang. Aku dicocoreungit gitu nya dicocoreungit. Ngalatih urang naon? Ngalatih kasabaran. Disungkeun ku reungit saleutik eta geuting. Disungkeun saleutik geuting urang teh ku reungit. Mungkin cenah sakedik abdi lapar diceplak urang pegang bae dari karunya teh urang teh dia itu mencari nafkah itu apa namanya? Mencari nafkahnya itu adalah mengorbankan nyawa. Tapi kayak ninggal kalau masa mau ngejeplak nyasa kira-kira mun aya sato bunaon binatang nu ngarugikeun ka urang sadaya dipaehan teu naon paehan teu naon jeplak dipaehan aya kutu menang tinas gitu nya dipaehan gitu nya nya teu naon selama binatang itu merugikan. Yang tidak boleh mah menzalimi eta rumit geus beunang hirup keneh ku puteran pegatkeun jangan kita sih. Nah, maksud itu jadi mulai dipayang sekali ucap lah main guys kalau potong pun sempurna gigi ayo lalu ngomong lalu ceplak hirup kena giginya kon mantap ayo cucumu balikun aku penting tapi kau kayak suki-suki gigi apa ya kata cucu mau naik di payan sekali mau naik dilepaskan mulai dilepaskan ya ulah dibalikkan nah nyiksa jadi kia pulau kaya binatang ngarugikan ka urang buat nyocok motoran mau paehan sekalipun jalan naon ngan ulah diganggayong balikun teh sintrek sarana ulah eta teh zoli cap cenah dicacap bos we cacap bumi nah cincin ini gimana motor cacap nya ciri cacap di bumi teh eta teh kotor seueur tuangeun non teh teu kabersihan mun cacap teh resep teh punya tah ceuk nabi mun aya cacap paehan siapa yang memukul cicak yang memukul cacap satu kali pukulan langsung mati pahalanya besar. Siapa yang memukul cicak ya 2 pukulan sampai mati maka pahalanya berkurang. Pahalanya jadi kurang kan gabungannya 2 kali. Jeplak 3 kali ya 3 kali karek bae pahalanya berkurang lagi. Lalu jeplakan ke simpel menang. Aja na pausan maehan cacap buat menang pahala aya dalilna. Dan khusus dalil ngeunaan bab cacap mah ceuk nabi paehan lamun tega lamun teganya geus lamun tega paehan ngan lamun dipaehan eta cacap mun bisa paehan teh sakali jeplakan. Kenapa? Agar tidak terlalu menyakiti dan tidak terlalu menyakiti gitunya. Jadi boleh nanti membunuh hewan yang membahayakan, merugikan, tapi jangan disiksa. Tong disiksa dunia sekaligus supaya hancur. Yang lalu dijeplak, tong dicokok, kurungan, gitu, ulang gitu. Nah, eta nu sok murungan dia manuk, menceur ieu namanya bapak-bapak, nah, murungan manuk, cici, sorana teh halus cenah ieu mah sorana. Padahal manuk bu sorana halus teh teh keur ceurik. Ceurik semakin bagus dia suara burung.
itu semakin merintih dia itu. Nah, dah yang lepas sok ibu dikurung sorangan, kumaha cetak sasar kurung ibu halus sorangan. Mata namun ayah manuk di kurungan lepaskeun eta teh. Karunya kata teh karunya. Kamu loh atas. Manuk diurus lainnya bapak-bapak bisa ngurus manuk diurus mandian di parabat pamajikan rokok-rokoknya pamajikan antara di mandiannya keren dong bahan majikan di mandian hari manuk di mandian diusap gitu Koyangkeun. koyangkeun ingat pada ibu teh buka ya karena sok di karunya belum aman ternyata teman teh pami jeung obat corona ibu kira lupa kurung ibu nyari lagi ayo ya kapaosan manuk ya ayo kapaosan gitu lah anu satu teh tongsok di doli gitu pertama coba ngurusin kuring lamun nyagi kapaksa ngurus manuk cenah bener pasangan jadi hiji kazoliman lamun nganangan manuk hiji kuduna sapasang mun sapasang munnya sapasang minimal aya batur nya tengah peuting ya panen dununganna taribra nya atuh aya batur eta manuk minimal kitu sok kudu simpen mun sorangan eta teh kalebet ngadolia ibu-ibu mah taranus manuk bentennya gaduhnya di bumi atas aja wae. Terangku ayat 15 wa min syarri ghasikin idza waqab. Artinya ilmu ka Allah salah satunya wa min syarri ghasikin idza waqab, dari segala keburukan, kejahatan, ghasikin idza waqab, malam apabila nyawa zaman kiwari ku ayeuna mah zaman ayeuna tuh kajahatan teh tong maka peuting beurang oge loba kada sadunya wah ayeuna mah penjahat ayeuna mah waranian zaman kapungkur mah lamun rek ngalakukeun kajahatan seuseurna ugi nah aya keneh kasieun jalma ayeuna mah geus eueuh kasieun ti beurang ngabangsat ti beurang jahat ti beurang ngajarak ti beurang semua berani menampakkan diri. Nah, numawe Allah Subhanahu wa taala mengingatkan di dia, nah kaumuman kajahatan mah seuseurna dilakukan dina mangsa anu poe malam apabila gelap. Kenapa? Karena lebih leluasa di saat orang lain tidur, di saat orang lain istirahat, maka dia beraksi melakukan kejahatan. Nah, di saat orang tidur itu adalah kondisi selemah-lemahnya manusia. Bu, sagarang-garang najami, non awakna bada jago gelutna, wah, jegar gitunya, anggar keur sarek mah. Gampang tinggal ngegetok. Jebewan oge moal ngalawan. Tok, galak, jelema galak. Kerek saya kurang dulu itu mau dia kawan kurang ditakol oke bukan umpat gitu. Nah, kenapa? Karena tidur itu adalah kondisi selemah-lemahnya manusia lemah-lemahnya kondisi saat tidur. Makanya ketika kita tidur maka kita selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ya entah cek nabi teh mami kulang teh wudu heula nya wudu biasakeun wudu ada berapa nggak biasakan kamu rangkali kalau pada kolam naon ya gosok gigi pipis dulu gitu ya gitu pada cek nabi mau wudu nya maka pada gosok gigi pada pipis oke mangga kan wudu nah barang siapa yang berwudu kemudian dia tidur ya bernuas dan keadaan tidur sampai ketika dia tidur dan dia tidak bangun lagi namun teh ada tersebutnya maka dia mati dalam keadaan suci gitu.
Nah, tidur itu adalah selemah-lemahnya kondisi. Nah, pada waktu malam apabila gelap, di saat manusia tidur, di saat kita tidur, di saat kita lengah, tidak menutup kemungkinan ada kejahatan. Di warga Sibukerimu di Cianjur, menyukar belum. Dari tamu pas ini gugahnya. Nah, dina rantai mukapet ayat tapak sampean. Lomari geus muka acak-acakan. Ada eta nu kurang teh surga tuh di nalar tuh di kasur. Tapak sampean si horeng aya manusia. Jalan pengker tah sawah. Sawah teh jarang belum punya. Nah, kamu teh tapakan sampean. Eta nu keur sare ketibra punya tibra we. Jauh teu aranya nanaon sia tinggal tapak sampean. Eta kula luasa nya eta penjahat. Yang punya jami keur sare mah tadi gimana sama sakapun ayah nusalena teh bu bentar ayah nusalena bentar ayah pagi simpuin kok ayah hiji nama mencari teh bentar bolot padahal kali bolot gitu tak bolot gitu teh sare yang bolot gitu hiji mangsa bu ayah bangsa dan terjadi asup nah cara bolot ada tersari ngalek kau mau ketemu dan bolot itu kan ayah gitu. Nah kita berlindung dari kejahatan di waktu malam. Nah kita pamit banyak belum maca surah Al-Falaq. Nah salah satunya minta perlindungan di saat malam apabila gelap. Maca kata Al-Falaq. Wa min syarrin naffatsatil 'uqad. Dan dari kejahatan wanita penyihir. Di nafasat itu kan mu'anas teh perempuan. Kenapa? Karena zaman dulu kebanyakan penyihir itu adalah wanita, perempuan penyihir. Maka istilah bilang nenek sihir. Itu kakek sihir. Dan dongeng-dongeng nenek sihir. Kenapa? Karena zaman dulu kebanyakan penyihir itu adalah perempuan, nenek-nenek. Nah, jadi tidak ada kakek sihir, ada juga nenek sihir. Nah, berlindung kepada Allah dari kejahatan para penyihir. Kenapa? Karena perilaku sihir, orang yang suka menyihir, teluh, santet dan sebagainya, itu adalah orang-orang yang melakukan kejahatan di saat kita tidak menyadarinya. Orang tidak apa, ojo-ojo geri, ojo-ojo naon gitu punya ada gejala pada diri kita gitu ya, yang ternyata kadang secara medis diparios ke dokter tekuna naon ibu teh tekuna naon tapi wih kabumi jauh nyari angin naon teh. Nah itu salah satu penyebabnya diantaranya adalah yang disebut dengan as-sihru, sihir. Jadi sihir itu ada, santet itu ada, guna-guna itu ada di zaman Nabi, ada di zaman Nabi Sulaiman juga banyak penyihir, zaman Nabi Musa gitu. Bahkan Nabi Muhammad SAW beliau pun sama pernah terkena pengaruh sihir. Nah ketika Nabi membaca berlindung kepada Allah, salah satu yang dibacanya adalah surah Al-Falaq dan An-Nas. Nabi teh kantos dedang dina ngimpet, Nabi teh diwaktos sareng malaikat cenah. Nabi teh diguna-guna atau Nabi disihir ke orang Yahudi dengan cara rambut bekas sisiran Nabi dicanak ke orang Yahudi, diambil alat kaki sihir, dipintal, dimasukkan ke dalam sebuah sumur, dipilih ku Nabi sana ku sahabat di sana minyak ayam gitu. Lalu Nabi membuka mengurainya, lalu membuangnya begitu ya, menguburnya, dan sejak saat itu Nabi sembuh. Nah jadi ada sihir itu. Satu kumaha nih sararileun urang pilih kena sihir saja bina caranya untuk menghindari sihir dan sebagainya. Kaum percantan tong sok nyobian kan hal-hal sifatnya perdukunan. Puntennya pilih gitunya. Anu percantan ka dukun, percantan kalau di pasien imat itu imat ieu, kami itu cenah rapayu dagang ngaranna tah nu karar itu anu menyebabkan orang sadaya teh kena ku pengaruh jahat disebut sihir. Mata pamikiran muka itu picenan kapungkur kantos gaduh itu aya nu disebat naon teh dileletkeun teh tusuk naon kartu picenan eta teh
itu adalah pengaruh-pengaruh buruk dari si dia. Eta teh dosa teh siga dosa musyrik, dosa yang tidak akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali taubatan nasuha, ninggalkeun sagarupi perkara siga kitu. Kitu bahaya. Nah, terakhir ayat kalimat wa min syarri hasidin idza hasad, nyalindung oge ka Allah tina pengaruh orang-orang yang hasud apabila dia hasud. Hasud teh naon bu hasud teh? Hasud teh dina bahasa Sunda mah sirik pidik kiri dan ki jaya kaniaya gitu. Siga eta mah surur bahasa siga nu pelit, kopet kan di bahasa Sunda surur teh. Kopet, korek, mereka hese untuk kasihan. Itu hasud teh gitu, sirik pidik gitu kan jadi nengki. Jadi kalau batur teh temenang batur senang kan, batur menang kesenangan, menang kegembiraan, mana negeri. Batur meli motor gitunya, paling nang ini dia cuma gitu. Kalau urusan rek ngiri duit, rek cash gitunya, rek urusan mana gitunya. Tapi nalika batur bu. Ngabangun mengeni manehna anu hasud nu iri nu dengki batur gaduh itu iri dengki. Tah penyakit iri dengki itu adalah satu penyakit yang cek Nabi mampu di hadis sanes iyyakum wal hasada fa innal hasada takulul amal kama takulun nar. Hati-hatilah kalian dengan hasud, jatuh hasud. Karena sesungguhnya hasud itu ya menghabiskan amal. Jadi amal soleh ibadah orang teh sehebu seperti habisnya kayu bakar oleh api. Mata kalau sok sirik pidik kiri dengki. Karena ada jalima masing-masing terus gaduh rizkina masing-masing. Sirik batur gaduh kesenangan, batur misalnya nyewa orang teh nyewa. Kau ngaliwat ka imahna esenalna tajo. Ayamna baliro. Nah, gitu. Nah, hayam najong senal pedak itu menang kenikmatan rezeki Allah. Urang itu kira batur juga urang. Kira urang sok sirik. Batur meuli baju anyar sendiri keun ulah gitu masing-masing terus gaduh rizkina jalan rizkina teu kudu sirik pidik kiri dengki komo jahil dia gitu. Itu adalah perilaku hasud yang nanti akan menghabiskan amal soleh kita. Pahala ngaos ibu sehat, pahala sholat ibu sehat, eta teh ku perilaku hasud. Urang mah nya Allah Subhanahu wa taala masing-masing jami punya dia mandi pasien harta teh sakit, mandi pasien sakit dulu. Eta teh tos kenging ngatur Allah Subhanahu wa taala. Dan kamuliaan dijamin di sisi Allah lain ku loba jeung saeutikna harta, tapi ku kataatan ka Allah. Nya dijami beunghar, tapi ngeul ibadah, tara ngaji, tara ka masjid, tara barang bereng doraka di akhirat samsara gitu. Makanya nanti yang disebut dengan berkah terakhir disebut berkah sebut pilih tepat santi upami aya jami dicalar si dagangan teh payung cik berkah teh jantan ari ciri berkah mah lain pada payung lain pada lobaan mata lain ciri berkah mah disebut berkahnya subutul khair atau ziyadatul khair nambahna kahadean. Ongko harta nambahan tapi ibadah gitu-gitu kene malah mah beuki ngedul dagangan beuki payung beuki untung tapi na ka masjid beuki ngedul ibadah beuki tara gitu nya sedekah komo tara lain berkah begitu. Ari berkah mah nambahan kahadean teh nya ge sakapun mah dagangan teh payu gitu nya dagangan ti iseun sepi gitu tapi karena ibadah getol sedekah kosong nya ge saeutik tak berkah begitu teh. Katos bu bentananya jadi terus adana jami ieu dagangan payu bungar berkah cantang tuh berkah mah lamun nambahan kahadean ningkat ibadah mah kakari disebut berkah. Ibu-ibu sehat batur meneng negeri ibu-ibu sehat ibu berkah. Karena berkah barokah. Kita berkah jadi barokah.
berkah mah teu ditinggal ku sehat calon teu damanna tapi sehat mah teh ngawujud ibadah ongkos sehat hari kena jalan-jalan beuki hari kena ka pangajian hese cantan teu berkah sehat mah teh aya nu gering gitu nya gering tapi na semangat gering-gering oge ngaji Quran di kasut maca Quran bisa jadi berkah hirupna gitu nu mawi jalma sanes panjang jeung pondokna umur tapi panjang jeung pondokna umur teh kudu berkah kudu nambahan kahadean mata ngadoa mah ulah panjang umur dari naon panjang teuing nya geus kolot nini rayon punya wah umur panjang keneh sobu umur panjang keneh 120 mewakil kan sebentar tuh geus eueuh sapantar batur sorangan tieun sepi ya Allah ke nabi teh di dunia batu teh ngarora keneh arabi geus kolocan mau teh babaturan nabi tos teu aranya ke ya Allah iraha kitu repet pas ulang tahun anak incu darasa nyanak kue ulang tahun Nene selamat ulang tahun ya semoga panjang umur cuy sini minta jadi apa namanya mau di bawah panjang so cina tiup lagi kena kita terlalu panjang umur nah punya umumnya kalau distantos ke aya nu naon teh aya nu mora kene butos sepuh gitu nu penting mah umur teh kumaha carana berkah angge eta umur kangge ibadah ka Allah sok mumpung hirup mumpung sehatnya sing getol ibadah getol sholat getol tahajud getol ngaji getol kamas gaduh harta mungkin aya harta sing berehan sing daek sodako wakaf cagarupi gitunya mudah-mudahan hartana berkah mudah-mudahan usaha oge nambah mah itu tah eta berkeberkahan teh nya nah kitu ya bukan atau sekat sejak biasa didugikan panjang mudah-mudahan manfaat itu didugikan jangan sampai dia sehingga wujud jangan normal di kehidupan orang saat ini dan itu penting biasa didugikan mudah-mudahan sehingga manfaatnya sok dina sholat orang dina awas sholat apalah karena sabar ini cepat wih kabuli teh awas deh punya terjemahan atasnya supados kala nyepan nah dia awas dina orang itu rupinan kapunten suwun memilih ayat al-fatihah dina didugikan perlu pelihara astagfirullah walakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.